Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haturan mitra dangu tepang dangu deui sareng mangbarna. Mitra, sakumaha biasa unggal saban wayah kieu mangbarna ngadongeng bade neraskeun hanca garapan anu katuna dina carios kalayan judul Siluman Gunung Sembung karangan Kiliksa didongengkeun deui ku mangbarna. Ngeraskeun hanca nu katuna waktos dinten kamari. Mitra dangu anu saratia, micinta mikadudeuh mikaheman kana acara dongeng, mugia ngajantenkeun pangbeberah kana manah. Kalina teh eta mugi-mugi bae sadayana pada sami sehatna. Nu mangdongengkeun sehat, nu dipangdongengkeun sehat sadayana nya. Mangga mitra, urang teraskeun hanca nu katuna waktos dinten kamari. Sok kaparayun sadayana. Mitra kaum dangu, hanca nu katuna waktos dinten kamari teh upami telepat. Gok kasih si lemur geus katenyo kebon sampe. Meni hieum daun cau ulang-ulangan lir gugupai. Boborelakan katojo ku cahya bentang anu baranang. Ya beut sabaraha tangkal, Kang? Cek ukro bari ngareret. Ah, teu kudu loba-loba, satangkal ge mah hilah. Nalo loba ting. Permana bari ngajandeng sisi kebon. Terus ruak lieu kawas bangsat anu sieun kapargo. Ari ukro teu talangke. Terus milihan tangkal sampe anu sakira hampang dicabutna. Kak dicekal kudua leungeun. Suku ngajegang tanaga musir dina leungeun. Reketek, aduh. Reketek sampe berat teka cabut. Sora urat nuka batek asa ngaderek-dek. Nah, kalah kau gak ugi lah, kro. Bagus. Bagus, kau. Bantuan atuh. Emal ukro bari ngahegak. Ah, kawas lain alaki wae maneh mah. Tamplokin tanaga teh ya, ulah diirit-irit. Jawabna anger ngajanteng sisi kebon. Ukro rada amekin, tapi teu ngomong deui tuli ngabijilkeun tanaga sakabekna dibarengan ku keuheul kabaturna. Tapi sampe anger teu kacabut. Malah batan kacabut mah kalah kahitut meni bener. Tanaga dibeberegeun. Lain kacabut eta sampe. Kalah itu teh nu biji teh bener pohara ya. Alah. Lan. Laras kitu. Mataku mujeng ge. Mun kantos teh ngalaman tiba berage juga nih wak kakak cabut. Kalah bener nu kaluar teh pohara. Alah, alah. Poharanya mitra mana bie teh. Mitra kaum dangu sadaya nyakitu sampe anger teu kacabut kalah hitut meni bener cakakak atuh batur teh seuri meni lalengakan. Ah ya nakal ka dibekok euy palang siang jadi bau sambeuna yeuh saling mah teu kira-kira. Ukro beki amek manehna cengkat bari terus nyarita. Hah, dan jadah teh, batan mantuan mah kalah kanjing sirikeun. Hayang teuing si aya kelong, opta si rawu ta si jangkung kuru. Lumayan toel-toeleun. Cek ukro nyebakeun baturna bangun nu kacida keuheulna. Lantaran manehna hitut meni bener kalah ka dising sirikeun. Ngeunah nu ngadengekeun jeung nu ngameu da mah peureus ka bijileukeunana.
mentak ngebakeun babaturanana tah di kepohara. Nya puguh meni ngajenghok. Kunaon sia teh Ukro? Kakolot sia wani kitu peta, doraka sia deuleu. Hah, kopoai hakan ngadinya. Teu malang teu nineung lah. Ukro kalah ngahajakeun. Ukro. Hei, teu kron Kang, cieun. Kop tah, kop. Cek Ukro kalah kabeuki wani. Barang cacap omongan Ukro. Cigikik, sada aya anu seuri tukangeun, sada seuri awewe, anu semungirung. Nyapuguh Ukro jeung baturna mani ngajenghok bakat kureuwas. Sajongjongan matayan nyarita kalah silih teuteup. Silih reret da jantungna ratug duhur nyorod jod. Rei bulu punukna muringkak atuh Ukro ge. Ngadegeng kitu mah reuwas. Jeung sieun deh. Kang, Kang, enongnya. Cek Ukro bari luncat ngadeketan ka baturna. Cul weh sampeu mah teu dipalire. Si Raing da ngomong teh kemana wae atuh. Ida heureuy tadina mah Kang. Manya teu meunang banyol-banyol acan atuh. Intermeso we atuh eta mah. Temala Ukro. Mitra gaum dangu. Sabot silih tuding kitu ujug-ujug korosak. Sada nu nincak kararas garing. Kebeg. Duaan ngarenya gret ka tempat datangna sora. Ari breh aja hiji awewe jangkung leutik buuk nangarumai panona cureuleuk. Aneh deui sakitu dinu poek bet sidik kacirina kawas boga cahaya sorangan. Ukro jeung baturna ngadegdeg bari silih cekelan. Panona melongka eta awewe suku asa beurat rek ngalengkah hararese bibir rapet. Rek ngagorowo kalah kamernyeng jiga nu rek leweh. Cikikik eta awewe teh seuri. Bari maju lalaunan panona mureleng kana duaan geus kitu paromana robah kawas nu amek. Untu kakerot panon bolotot beungeutna pikasieun. Tapi aneh. Sakilat geus robah deui paroman marahmai. Seuri pikalucueun terus narik napas rada jero. Katara hariguna naik meusan ari turun deui gunung sakembaran. Mani hirup oyag-oyagan mata kabita. Pok si awewe teh ngomong. Mana pibaturan kuring teh? Iye. Anu jangkung kuru. Pokna bari nunjuk kabatur si Ukro anu jangkung kuru. Nyapuguh mani ngadeg-deg atuh leungeun katuhu. Muntang kana pepeuteuan si Ukro. Di puntangan reuwas deui rumasa manehna nu nyebakeunana. Ari geus aya kajadian kitu mah sieun jeung karunya ka baturna. Pok maksakeun ngomong. Ulah dibawa. Ka karunya kuring eueuh batur. Kuring keung. Kitu ceuk si Ukro bari nyekelan baturna pageuh naker. Tapi si awewe teh teu ngadenge kana omongan Ukro. Kalah nyerengeh seuri bari panona mureleng ka Ukro. Katayap leumpang lalaunan ngadeukeutan ka calon mangsana. Nyapuguh Ukro teh beuki gugup. Gero ngagorowok menta tulung. Sorana tarik bijil aweuhan. Mebeuskeun gayaan beuting anu sepi jembling nyapuguh kadenge ka sakuliah lembur Girijati. Kadengeun kurona boh nu keur ngider boh ku nu keur aya di gardu. Kabeh curinghak. Malah Pak RT mah satengah luncat kaluar ti gardu luak lieuk bari ngarambaan perah bedog. Heh, haruang, aya nu meunta tulung tah. Sudah si Ukro nya. Temanu sejen. Ayu udah sambirkeun. Buriak. Krona anu keur ngumpul di gardu de bijil kabeh. Terus muruk ka tempat datang nasora. Burber lalumpatan baheula-heula. Bari marawa pakarang sewang-sewangan. Brueul ti kidul romongan anu dipingpin ku Mang Soji datang. Anu tas ngider ngurilingan lemur. Amprok jeung baladna Pak RT silih tanya sakeudeung terus muru ka kebon sampeu.
Baranggo kabeh ngajeng hok lantaran nyo ukro keur parebut babaturanana nu dibedol ku awewe geulis. Jeung aneh deui si Ukro jiga-jiga rek eleh tanaga kalah milu kagusur ku awewe. Tolong, tolong, ya si jangkung ayeuna metot, tolong. Kitu ceuk Ukro ngomongna kawas anu ngalinur, gogorowokan satengah teu sadar. Ari awewe dea beuki bedas jigana deh. Aduh durug-jug Ukro teh kagusur, sukuna najong akar korentel gebut tibeubeut. Aduh lapur baturna anu tadi disebakeun kumanehna. Benang ku awewe dea. Cah, kak lain andeban ieu mah yeuh. Yeuh meureun awewe sok ngulayaban teh yeuh. Eh wadia balad, kepung, awas ulah meunang lolos. Cek ba RT mere komano. Atuh gero nu sejen nepakeun parentah. Eh batur-batur cina kepung wakul buaya mangap tewak. Mani jurung jeleng laluncatan kakenca jeung kakatuhu. Tuluy ningker si awewe nu keur nyekelan salah saurang rona nu geus teu walakaya bakat ku kasima. Dina waktu anu singet awewe teh geus dikepung. Taya lolong kerang pikeun ngaloloskeun diri kajaba mun bisa ngapung ka luhur. Harita Mang Soji tepi ka bengong nenyo awewe anu sakitu geulisna. Estuning daya cawadeunan. Ngan hanyakal bet kitu kalakuanana. Mulayaban tengah peuting neangan lalaki keur layan ngumbar nafsuna. Iya, meureun awewe nu sok ngaributkeun urang lamur teh euy. Paingan loba nu kabita ka olo jeung poho kana naon-naon da geuning sakieu geulisna. Kitu pokna Mang Soji ngomong satengah teu sadar. Bener kitu Mang Soji, Cikuma ku ayeuna yeuh, geus dikepung kali nangkep. Nyanya tangkap we ayeuna mah Pak RT. Emal Mang Soji. Hei wadah balad, dewak. Pak RT mere komando deui. Atuh srod-srod nu ngepung teh maju. Pakalangan beuki heureut sarerea siaga nyekal pakarangna sewang-sewangan. Ari Ukro buru-buru mundur ngahiji jeung babaturanana ngan si jangkung kuru nu teu bisa walakaya teh da beubeuteuyanana dicekalan ku eta awewe. Heh, rek naon ieu teh? Nah bet ngaganggu kana urusan kami. Ceuk eta awewe geulis teh nanya ditujukeun ka sararea tapi teu aya anu nembalan. Kalah rob ngangseg kabeh hayang pangheulana newak. Tapi mata kaget ujug-ujug hiuk aya angin tarik. Blak blak. Loba nu nangkarak bengkang malah aya anu ngajungkal ka tukang pakarangna lesot. Sirah tidagor kana tangkal kelewih. Buriak nu ngepung nyingrai keung nenyo baturna anu ting jarungkel dina waktu nungan sakilat. Pak RT jeung Mang Soji olohok beki percaya yen eta awewe teh sakti. Mang Soji, piragur rek diantep ieu, hayo maju. Dan baru heula we. Teh malah Mang Soji bari neuteup ka awewe anu tetep nangtung bari nyekelan mangsana. Pak RT mere deui komando. Aduh korejat nu tadi ngajeblag harudang deui kekek kana pakarang masing-masing. Srod maraju deui ayeuna mah leuwih hati-hati jeung waspada. Bisi kabeunangan deui. Tapi kajadian kawas tadi lumangsung deui. Hiuk aya angin tarik brah barisan bedah. Nu ngepung rebah sakaligus kawas eurih katebak ku angin barat. Nu nyesa iwati Pak RT jeung Mang Soji nu nangdungna rada anggang tinu ngepung. Atuh nenyo kajadian kitu mah Mang Soji teh teu bisa ngantep. Cing loncat ka hareup. Anggangna ti awewe aneh teh ukur dua deupa.
harita keneh silih tetep. Kawas anu ngadu pangabaran, ngabudalkeun pangawasa. Aneh, kumang soji mah ngariuk beungeut na teh. Bangun anu reuwas jeung sieun. Eta awewe munur sababaraha lengkah. Calon mangsana ganjang dilesotkeun. Rek kabur ka mana sia? Hayo, ngajedog sia. Ceuk Mang Soji bari taki-taki. Panona mureleng ka eta awewe tapi cikikik seuri kolepat. Les, teuing ka mana? Ngiles dileg-leg ku poekna beuting. Jeung aneh deui geus init manehna mah di dinya teh caneom deui kawas tadi. Da puguh tengah peuting tur tadina kaayaan anu harieum ku kakayon. Mang Soji colohok bengong asa teu percaya kana kajadian eta. Nu sejen tibang ngahuleng malah Pak RT oge teu bisaeun ngomong. Tungtungna Mang Soji mali ka baladna. Jelas lain manusia samarangan euy. Tangtuna ge anu sakti sarta boga ilmu anu luhur. Atawa memang siluman meureun. Atawa naon atuh meureun nya? Ceuk Mang Soji bari garo-garo teu ateul. Kumaha lamun geus kieu yeuh? Ayeuna mah RT teruskeun we ngarona. Da geuning ari ka gareuwah mah teu tulus mawa mangsana. Heh kalah kabur ka nu jauh. Tulungan atuh nu cilaka terus bawa ka gardu. Ceuk RT ka anak buahna. Aduh, geus kitu mah sarerea balik deui ka gardu rona. Balad nu cilaka digarotong lantaran aya anu tidik kasukuna. Aya anu tidak gore sirahna, opata anu dipayang teka asup batur si ukro nu soak, balas dikekewek awewe aneh. Kaayaan beki peuting. Hawa beki tiis teka rasa waktu tegeus nincak kana janari leutik. Tiisna hawa asa nyecep nyerep kana sungsum balung. Rona geus teu ngalider ayeuna mah ngagulung we di gardu bari siduru. Tapi saurang ge taya anu sare da bisi aya deui awewe aneh tea. Bari siduru teh pok ukro nanya ka Mang Soji. Mang nu tadi teh naon nu sanyana? Nama nu sasakti atawa siluman? Mang ge can misana geuh nu pasti ukro. Pacan sidik pisan aduh. Ngan lamun nilik kana gerak-gerikna. Heuh asa piraku mun manusia bisa kitu. Sakti sakumaha saktina oge yeuh moal bisa lompat kawas kilat. Jeung moal bisa nyabok jalma loba kusakaligus. Jadi anu kitu mah siluman meureun nya, Mang. Nyao teuing teu bisa naguh Mang mah. Bingungnya tapi naha geuning ku Mang mah sieuneun? Lain sieun jigan mah tapi eraeun. Har, nagis wawuh kitu, Mang. Ah, henteu teu wawuh, meureun wawuh mah. Ditanya ku Mang oge. Nya kunaon atunya? Ku Mang mah di palong wungkul ge kabur. Ih, adi kolot mah atuh euy teu sagawaya, ukro. Palong ge palong eusian teu malompong kawas urang. Ceuk RT. Heuh, make elmu meureunan nya. Ceuk ukro, bangun reueus. Sabab karasa mangpaatna dibarengan ku Mang Soji mah matak reug-reug. Waktu geus ngagayuh ka subuh, hayam jago raung kongkorongok patemalan jeung baturna. Hawa janari beuki tiis matak baal kana awak mung jauh tina durukan. Hayangna teh siduru tepi ka isu. Akhirna brai balebat di tengah wetan nyingraikeun lalangseh beuting. Kadenge beduk subuh disusul ku suara nu azan atuh mani curing hak nu ngarona teh jung Mang Soji nangtung. Alhamdulillahirabbil alamin.
Kening teh aya naon-naon deui ya. Nama ayeuna nama ah. Gara baralik da moal aya naon-naon deui sugan ngan kade ulah poho salat subuh ye. Memeh sare teh salat heula ngarah jongjon. Ceuk Mang Soji bari menerkeun iketna. Nu sejen aratoh terus ting laleos ningalkeun garduh rona. Bari hatena ngemplong. Sabab geus bebas tugas sarta peuting eta geus bisa ngabelaan salah saurang warga Girijati nu ampir-ampiran jadi korban kasarakahan awewe aneh dea. Akhirna brai berang. Jalma-jalma laliar deui sakumaha biasana. Sedengkeun anu peuting tadi kagiliran ngarona, lolobana mah sarare di imah. Tapi nu kuat mah aya oge anu terus digawe, aya nu ngarit, nu nyadap jeung sajabana. Poe eta, sumebar deui beja yen awewe aneh teh geus mimiti nemongan deui. Atuh urang lemur hari wangen deui bae. Gancangna carita mitra kaum dangu, peuting satuluyna nya yeuh, rona teh leuwih diangkeutkeun deui. Lantaran geus sumebar beja, yen awewe sarakah teh geus datang deui. Malah kulisi anu tadina geus ngarasa tenang teh, ayeuna mah hari wangen deui. Rona dilobaan, pakarang dilengkepan bisi aya siku si wulu-wulu, mau ngamuk gajah meta. Peuting harita aya deui bae kajadian. Salah saurang rona aya anu mapageun ku hiji awewe, anu rupana teh teu beda jeung anu peuting kamari. Atu ribut moro eta awewe bari nulungan rona anu beunang tea. Sorakoh koal ratok jalma ting corowok atu anu teu kagiliran ngarona ge kapaksa hudang. Turun kaburuan milu ngudag. Jalma wuwuh ganeng ting corowok silitanya jeung baturna kamana cana uy kamana. Kakulon, kakulon mentasan solokan uy. Ting corowok, ting gorowok. Aya anu ngajawab bari lumpat. Atuh manibur berkakulon. Sora dampal suku ting garbeli gayaan teh mata keung jeung geuman. Awewe jeung barudak mah ngahep-hep di imah najan nyaring ge teu wani turun. Harita, Mang Soji nu kagiliran reureuh sarua milu ngudag. Malah teu dangdandang dan acan ukur make calana pangsi jeung kaos singlet. Mawa bedog ponok weh meunang ngajewang tina parako. Cileung, cileung, cileung. Mang Soji ngaluncatan solokan terus muru ka kulon milu jeung batur. Baranggok ka sisi lembur jelema ngagimung teu daek maju. Aya naon yeuh? Bener aya Mang Soji, tu si kasabaran teh lompat ka tukang ngentang ka lame, mawa rona saurang. Nah, atuh lain diudag, hayo kepung tangka lamena yeuh. Kulisi, hayo ah. Cenek Mang Soji teh bari jeleng manna ge luncat rek ngepung tangka lame. Atuh buyak. Ngagimung teh nyingrai ningker tangka lame. Barang geus katingker ku Mang Soji di deukeutan. Ana breh awewena mah teu kasampak nu aya ukur lalaki saurang. Bajuna ge geus rangsak ngan ari calanana mah aya keneh. Cah eta. Kuring no Mang duh tulungan yeuh kuring no. Ceuk eta lalaki ngaku ngaran Edo, sanesana. Aku ngaran Edo. Aduh sararea curing hak serot gahare pada-pada hayang nyaho kasih Edo. Rona nu ambir-ambiran jadi mangsa awewe saraga.
Kunaon maneh teh Edo? Duh, dipaksa dibawa ka dieu mang. Lah, meni dirangsadan kuring meni teu meunang hanteu. Geus sukun nyeri balas ti tajong baju rangsak dirangsadan. Jung kakaraya apa ne ka mana meni? Pokna bari peta pikawatireun. Abi si awewe kasabaran ka mana? Teuing da ngalungit di dieu deukeut akar lame tah. Bari nunyuk kana akar lame. Nu memang rada pabeulit luhureun taneuh. Mang Soji ngahuleng. Terus tanggah becuriga kana tangka lame. Palang siang dipake panyumputan atawa memang nu marakayangan teh nu ngagegeuh tangka lame. Kira aku da taraya naon-naonan tangka lame mah euy. Saha nu nyaho RT? Dipake cicing bangsa lalemut. Dipake panonoban bangsa siluman. Kumala mun urang tua roe malah mun menang mah ayeuna we atuh. Cekulisi usul. Ulah hari nuara kai tengah beuting mah. Bisi ngadatangkeun kacilakaan keun we isukan. Ngan anu penting saha nu bogana ieu teh. Nahari doeun atawa moal mun dituar. Nu kuring menang meuli tibah martobi. Cek hiji lalaki hideung nemalan. Oreng bandar kai anu sok meulian tangkalan. Tagering aya nu bogana. Kumaha ieu lamun dituar isukan? Mangga wae. Da teu kitu ge bade diragaji ka ayeuna bade diical ka pabrik ke. Ieu ka pabrik lom. Ceuk eta lalaki. Atuh geus kitu mah bubar weh. Si Edo ditulungan dianderkeun ka imahna. Rona nuluykeun tugasna parat tapi ka isu. Satuluyna isukna harideng murutang kalame dea. Tuluy dituar tetela eueuh naon-naonan. Sugan we ari panonobanana geus dituar mah. Kabur jurig teh. Cek aki acin bari mencerong kana tangkalame anu geus ngajonggeng. Tah kitu tujuan abdi oge aki. Hemal Mang Soji tuluy barali ka imahna masing-masing. Ari nu boga kai mah tuluy digawe we harita teh motongan dahana keur pisuluhun. Kitu jeung kitu we unggal peuting nepi ka saminggu lilana. Awewe aneh teh. Ngan lamun dikepung sok ngiles wae. Bari teu puguh kaburna. Mang Soji jeung inohong-inohong sejena heraneun. Lantaran sakitu tangkalame geus dituar, awewe aneh mah aya wae. Ngan untung saban-saban rek menta korban sok kaburu kapangi, kaburu dikepung jeung aneh. Nah, saban-saban paamprok jeung Mang Soji, eta awewe sok kabur tarawanieun nyang hareupan. Nu akhirna Mang Soji jadi capek, kudu ngal peuting ngarona teu meunang hanteu. Cag urang tuna heula. Aina kacaturkeun di imah Ki Jati Luhung. Tisaprak mulang ti kota. Tara ka mana-mana. Unggal poe ge ukur ulu kutek di imah wae. Pangjauhna teh ukur nempo balong nu aya di sisi lemur. Dibarengan ku Ciptawati. Ki Jati Luhung ngarasa bagja hirup jadi jalma beunghar. Estu salieuk beh sagala nyambak. Badega rayap titaheun loba pagawe aya walasna. Ditambah deui ku bojo anu sakitu demplona. Najan geus boga anak tilu ge asana teh. Can aya robahna. Tapi dina hiji poe. Ki Jati Luhung ngarasa heran. Lantaran Ciptawati jadi beda jeung biasa. Gawena teh sok huleng jentul wae kawas aya anu dipikiran, kawas aya kahayang anu teu kacumponan.
Mimiti namah diantep we tara ieu digetrik-getrikan ari lila-lila mah da kaluman. Nya akhirna dina hiji poe ditaros ku Ki Jati Luhung. Nyai, engkang teh sok ngabandungan sikap Nyai Kiwari. Nah kunaon atuh. Mun aya ka nyeri, nyeri naon, mun aya ka hayang, hayang naon. Cik geura teu merakeun ka engkang. Ulah rek disumput-sumput. Ciptawati rada reueuseun ditanya kitu teh lantaran asa katohian eusi hatena. Tapi teu eleh akal. Pok ngajawab darianaker teh jiga-jiga anu ngabohong. Kang, abdi mah teu kunaon-naon. Ah, teu kunaon-naon kumaha. Aban gungkang teh sering kapangih ulang jentul weh. Mun kaparego kungkang sok ngarenya gawas anu reueus. Mana kitu ge bakatku anteng ngalamun meureun. Nah mikiran naon atuh. Sumuhun abdi teh inget ka nini sareng ka Aki. Oh, nya. Geus lila tetepung jeung Aki nya. Gambil atuh adik itu mah. Keun isukan urang nitah barudak urang teang sina ka dieu. Saek kitu ge Kang. Ceuk Ciptawati teu pati sugema. Dasanya nama lain geur mikiran anu kitu. Tapi aya deui pasualan sejen. Anu keur meujeuhna ngagoda kana pikiranana. Ngan teu wani betus ari ka salakina mah. Mitra, Ki Jati Luhung ngarasa bungah deui. Lantaran kahayang pamajikanana teh teu pira. Ukur hayang tepung jeung Aki Jira katut nini Jira. Anu mangkuk di pasir piring. Tinyahun yen kahayang Ciptawati malain kitu da aya deui nu dipikiranana. Kang, abdi marada lalung sepunten di kantun heula sakedapnya bade gogoleran. Oh mangga mangga sok atuh reureuhkeun bisi jadi kasakit. Keun Aki jeung nini mah urang susulan malah akang reka imah. Mang Soji ayeuna teh rek ditahan ka pasir piring. Ah sumuhun mangga Kang. Harita keneh Ciptawati asup ka kamar, ari Ki Jati Luhung turun di imah ngajuk juga Mang Soji. Rek ngadon ulin, bari nitah nyusulan ini Jira, jeung Aki Jira. Ciptawati geus aya di kamar. Manehna diuk dina sisi ranjang. Ngahuleng miraga meneng mikiran pilampaheun. Hate ruwet pikiran rungsing. Dina angen asa aya anu ngabagel kahaneuheul kahanyelu ngaganjel dina angen-angen. Kurang ajar. Haram jadah teh aya wae anu ngahalangan. Jeung eta deui na Mang Soji bet pipileun wae. Aing jadi keung sarta sok serab. Mun padeuleu beungeut jeung Mang Soji. Heran. Kitu cek Ciptawati teu weleh mikiran Mang Soji anu sok aya wae saban beuting jadi panghalang ka manehna. Rada lila mikiran nasib hate beuki panas rarasaan teu pararuguh. Amarah ngagolak nafsu ngagedur nu ahirna lat poho kana kaayaan diri poho yen keur ngumbara di alam manusia. Aduh, sifat-sifat generwo, sifat-sifat denawa daratang deui. Mimitina sorot panon jadi robah nu tadina curuleuk pikaresepeun teh, ayeuna mah jadi bolotot pikasieuneun. Hundu kakerot nahan amarah. Akibatna sihung barijil mani rangeteng. Cager. Wah, Mitra. Hanya kalpisan. Waktosna kabujeng neng nong.
Rupina cekap dugi ka diheula Kang Edinten ayeuna. Hapunten samudaya kalepatan. Insyaallah enjing urang tepang dangu deui dina waktos anu biasa. Hatur nuhun. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cak.